Ya aja tadi nges di mana deh? Ulin panas-panas kieu. Aja tas belanja mang di aku si mama beli sunlight ka Indo April. Oh, gua di tahunai. Lain mang pan panas-panas ki maenakeun belanja ka ditu. Tiis aja ge tadi gogoleran heula di ditu. Gogoleran aja di Indo April. Nya Tak umur akhirnya. Parah. tak aja era mang geura diseungseurikeun ku kasirna. Nya atuh Jay. Mau atuh diseungseurikeun batur mah saha atuh nu daek gogoleran di supermarket. Lain eta mang. Kan aja itu eta meuli sunlight-nya. Tadina bungkusna teh bacaan buka di sini. Aja itu bebeja we ka kasirna. Nging dibuka di dieu we dan nu gegerohna ge mamah kewe dibukana di bumi. Eta aja diseungseurikeun geura. Era lo babatur mang. Kenal di mana di tempat-tempat meninggal gitu. Keringet ka mantan pugu bi euy. Kumahanya cara namareman api asmara bi? Edan, eta bahasa mijrok gitu gampang mo. Tinggal telepon damkar. Nya da urang teh ruko kahuruan bi. Bapak teh bi. Ucubluk memang. Cina maneh arek gadag di pabrik di Jakarta. Geningan di lembur keneh. Sebalik deui, Brad. Geus balik deui. Heeh. Teu ditarima gua. Teu sanggup urangna euy. Teu sanggup kumaha ieu teh emang di pabrik naon di ditu? Pabrik sarung tangan karet medis nih. Oh, heueuh nyaho. Nah, mah kijeng teu sanggup. Cara gawena, Brad euy. Emang kumaha? Jadi ternyata tah si karyawan teh jajarkeun. Dihareupeun teh cairan karet. Diancromkeun leungeun teh. Terus diangin-angin. Tuh panas cairanna, Brad eta teh. Wah, moal mungkin mo. Moal loba karyawana atuh anjeun lamun etana cairan karetna panas mah. Haneut meureunnan. Haneut kuku meureun nya. Heeh, anjeun. Ieu tong pipilih geura gadag teh sateh. Da eueuh nu ngeunah pagadagan mah. Kabehna ge ripuh moal neangan duit mah. Lain kitu, Brad. Masalahna urang mah lain bagian eta euy. Bagian produksi kondom. Bayang tuh kudu diancromkeun meureun. Atuh lumayan bae sih teh. Keur nu jomblo mah haneut hareuy heuy meureun aja guys. Anclomkeun. Wayang aja. Hah, bisa wae iya ya anjir kondom Fiesta rasa anggur. Brad, awe mah loba pisannya nu jadi pahlawan euy. Nya, loba cut nyadin ibu kita Kartini. Loba ceng ti awewe mah. Loba. Eta Brad, anu bangsa TKW Brad eta. Disebutna pahlawan naon Brad? Tah, lamun nu kitu disebutna pahlawan devisa. Nu kitu tah. Aceng ge hayang Brad euy. Ngan puguh lalaki mah langka Brad, ayeuna mah nu ka luar negeri. Aceng ge bisa sebenarnya mah disebut pahlawan bisa Aceng. Aceng. Ngan Aceng mah pahlawan tanpa bayangan disebutnya. Ini Aceng mah tanpa bayangan Brad. Nya tuh. Ya guys ya. Aceng mah tanpa bayangan. Soalnya ke guys. Jadi Aceng mah lamun misalkan aya debt collector teh kayak mana nya? Ngebalicet teh anjir seperti tanpa bayangan ya. Gitu. Tah gitu Ceng. Jadi seperti menghilang lah Aceng. Luar biasa. Brad, anu jualan kembang api nu komplit Brad. Di belah mananya Brad? Naon yang tahun baruan. Nya Brad. Atuh loba Ceng. Jalan ge ayeuna geus loba nu daragang sih teh. Aceng tadi Brad neneangan di taman ge teu manggih di pasar harianeun Brad. Aya Aceng neangan nu kumaha nya kita sana. Anu HDB Brad gini Brad. Anu ngepeur asapna teh Brad. Warna-warni di luhur teh Brad. Heueuh aya loba Ceng. Aya. Teu manggih Brad. Teu manggih kumaha ai Aceng. Kapan Aceng mah Brad
hayang petasan teh gini brad, anu aya volume na brad, Lo volume na. nya kapan sok ngejat gini brad, duar lamun 25 kali meureun brad, aceng mah hayang nu make volume bisa di launan bisa ditarikan, jadi dor Gitu berat. Anjing. Nya ada sound system maksudnya. Pan ieu mah air mancur teh petasan ceng. Ya omongan saroceng ieu anjing. Ha bisa wae ya petasan bebet ya. Lain bi ai kejui katutuluyan geuringna eta. Nya diamputasi sukuna ada nanahan. Innalillahi. Nepi ka diamputasi khawatirnya. Tapi dak kudu diamputasi bi dak gula atuh kijung ieu mah nya. Bugu heueuh. Nanahannya. Dan watir mah budak Ciutar si Ujang Ismet. Kumaha deh? Nanahan celina. Kudu diamputasi. Kan teuing bareng ku teh buka sirahnya Anjing. Congean eta mah bi. Congean lain penyakit gula. Si Jang Ismet mah. Anjing kabayang meureun budak meureun. Eueuh huluan mah modar. Henteu make ejeng tuluy hirup moal, bi. Tapi kainya anjir pikiran ieu bibi ai. Ampun teuing. Ceng. Urang teh pan arek ternak lauk keueuh. Pan aing bingung mijahkeunna euy teu bisa sugan di dinya bisa teu. kakolot brad, kakolot baheula geuning brad. Kakolot baheula. Kumaha maksudna? Nya brad, kapan kolot baheula mah cenah ngomong lagi kieu brad. Lauk buruk milu mijah. Jadi boro-boro anu alus brad bibitna. Nu buruknya bisaeun kolot baheula mah. Arek iraha ka Tasik teh. Rek naon kata sik? Eta pan si Singaparna cenah gering, kentut berdahak aja nyeri huntu. Anjir. Geus rempag deui wae bi aing. Ampun teuing. Padahal pan urang mah heureuy kamari kagok rempag maksudna. Luat kaburu maot engko teh. Nya atuh hayu urang ngalongok hayu. Kayak itu. Bibi geus boga naon? Hah, Daun jambu bibi mah. boga naon? Daun jambu, pucuk daun jambu nih. Ajang naon eta? Kapan kentut berdahak, pakai daun jambu obatna. Terus eta jang nyeri huntuna make naon eta? Pakai bekok colok, we nyeri huntu mah. Boa ebah nyeri huntu make bekok colok cenah. Nya. Heeh hayu. Guys nya anu bade ngariring ngalongok Singaparna datos ripuh meureun disebat parna teh nya. Hayu. Urang ngalongok jeung bi ebah nya. Yuk. Sok kurang dicekelan tah eta tah. Coplok tah. Ah gitu. Doa anya bisa murag. Ade bisa teh. Butuh cekelan teh. Nah tuh suka yang bekal malam mingguan pisan. Ke warung ya, ngopi-ngopi di warung itu. Iya tuh. Benerkeun heula atuh tibalik atuh tong ngerakeun aing ka warung, aduh make senal tibalik aing maneh. Tibalik Benerkeun heula. Iya. Tah kitu atuh sih teh. Ya iya tuh.